Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Azwar Anas nyatelakeun musrenbang anu dilakonan di Kota Bandung poe Senin 22 April 2024 kawilang penting. Samalah dirina miharep Jawa Barat bisa jadi pionir keur prak-prakan sistem pamarentahan anu basisna elektronik. Musyawarah Perencanaan Pembangunan Jawa Barat atau Musrenbang anu dikokolakeun di Kota Bandung poe Senin 22 April 2024 di luuhan ku Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Republik Indonesia atau Menpan RB Azwar Anas. Dina eta musrenbang Azwar Anas netelakeun harepanana sangkan Jawa Barat jadi pionir keur prak-prakan sistem pamarentahan basis elektronik. Pangna kitu dirina ngerong mangpirang indikator Kota Bandung kawilang HD. Dirina miharep jeung lengan musrenbang mampu ngunyangkeun hasil sarta cangkingan anyar di Kota Bandung sanajan tantangan anu bakal disanghareupan kawilang berat. Harapan kami ke depan Jawa Barat bisa jadi pionir bagi pelaksanaan sistem pemerintah berbasis elektronik karena indikator-indikator Bandung cukup baik, kecuali beberapa saja. Oleh karena itu kami sangat berharap dengan musren ini ke depan akan ada terobosan baru di Bandung dan capaian baru. Tentu tantangannya relatif berat karena situasi ekonomi dunia dan lain-lain ke depan juga akan menghadapi tantangan berat. Azwar Anas nandeskeun arahan Presiden patali jeung reformasi birokrasi anu kudu gede mangpaatna. Dirina nandeskeun jeung lengan birokrasi anu remen mucunghukeun rareged kudu diatur sagancangna. Liantik itu proses bisnis kudu dipangkas lantaran rahayat kudu nampa pangladen anu gede mangpaatna oge. Azwar Anas ngebrehkeun butuh pamangkasan sistem digital sangkan proses bisnis rahayat henteu kudu ngaliwatan proses anu panjang. Budi Hartati, Bandung TV.